Iya Allah, emang teu berat perjuangan eta berjuang ieu keur carita berjuang maksudna perang teh kos kitu teh perang. Antara perintah Allah jeung kahayang nafsu urang menang nu mana? Sok geura mun ditanya ieu kabehan menang nu mana tah urang hudang jam 2, haju urang nyaho tahajud, haju urang teh kitu digupayan tah ku anggel ditiupan ku setan. Lolobana menangan ka cai tahajud apa menangan nu ka anggel deui? Orang abang burut ya. Assalamualaikum. Kahayang urang mah Gusti Allah teh ulah nyieun neraka we, nyieun teh sorga bae abeh ka sorga kabeh tapi kan Gusti Allah nyieun neraka. Kahayang urang malah atuh Allah teh ulah nyieun setan abeh ngeunaheun urang ibadah ka Gusti Allah tapi kan Allah nyieun setan. Nu mantak Allah nyieun setan teh jang ningali manusia mana nu kuat jeung mana nu teu kuat digoda ku setan. Kendaraan setanna nafsu. Kahayang urang mah Gusti teh ulah nyieun nafsu-nafsu al-amaratu bisuilah atuh geus we nafsu ka Gusti bae. Ih, eta teh kendaraan setan anu dikendalikeun ku setan nafsu urang teh. Perang urang salila hirup urang merangan hawa nafsu datang ka akhir hayat urang. Ketika orang bertanya-tanya nahanya Gusti Allah make jeung nyieun neraka berarti handap keneh iman urang. Ketika orang bertanya nahanya Gusti teh make jeung nyieun setan berarti handap keneh iman urang. Ketika orang bertanya nahanya Gusti Allah teh make jeung nyieun nafsu masih keneh handap berarti iman urang jeung keyakinan urang. Ketika orang bertanya nahanya Gusti Allah teh make jeung nyieun panyakit sagala tugas bae disehatkeun kabeh berarti handap keneh iman urang. Ketika aya nu bertanya nahanya Gusti Allah teh make jeung nyieun sugih jeung nu susah tugas bae sugihkeun kabeh ulah make jeung anu susah handap keneh berarti. Ai pangkat nu luhur bacara Kang Jara Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu teu pernah ayat tawar menawar teu pernah ayat tu nyatanya sami'na wa ata'na cek Allah wajib urang makan cek Allah haram teh masih keneh we nanya cek Allah kerinti haram masih nanya kunaon make diharamkeun nya pan urang teu boga duit aya dek meuli mah ngeuridit makan lumayan sanajan beda harga ge eta teh akan meureun padol Allah goblok padol Allah. Eta sakelas kiai eta ngomong kos kitu. Ih atuh geus teu daek sadar teh kieu. Oh teu meunang geus teu meunang mah. Masih kene diutak-utik kene. Aju ceramah deui. Saha nu ngaharamkeun? Je dunia mah teh ku urang ge diatur-atur lagi. Atuh ku urang diatur bae mah tah kunaon. Ini ja'ilun fil ardi khalifah bae budak ngadalil soekeun habak teh sungutna. Kiai make ngadalil. Teu sami'na wa ata'na. Berarti kan iman orang rata-rata handap. Justru orang kudu bersyukur ayana setan. Geus urang teh kabenerna mah kudu ngucapkeun alhamdulillahirabbil Gusti alhamdulillah aya setan teh. Sebab ku ayana setan jelema perang jeung setan menang diangkat jadi wali Allah. Tanpa aya setan moal aya wali. Atau wali kabeh. Kudu nama orang ngatur nuhun Gusti abdi bersyukur ayana setan teh emang kunaon ngeunaheun abdi judi bae alhamdulillah tolol ieu setan kulantaran urang mah meureunan jelema nu eleh ku setan teh embung ayana setan teh hayang ngeunah we ibadah ka Gusti Allah tanpa aya peperangan moal bisa urang hidang-hudang ti peuting teh kudang nyaho ieu teh tahajud wa minal laili watahajjar bihi nafilatan lak asa aya ba'asaka bu maqam mahmuda hayang boga maqam mahmud teh asa diharapkeun supaya boga maqam mahmud urang kudu tahajud nyaho tah urang teh nyaho beuh mantep jasa komo nu sok ceramah mah oh bisa kabantu tahajud besorangan lah ya tahajud maksakeun urang hudang jam 2 karak hudang doang ngecak anggel sini cak anggel sini indah
Udah deh. Enggak lama, ntar jam 3 aja. Sini. Aja setan niupan pan kadaya ka punduk. Tiis. Mata nu beuntat ya ku setan ditiup. Kurang digitu-gitu kan mata teh. Setan nyingkir. Kayak urang geus leupas begitu ditiup. Aya di jero hate mah jam 3 bae. Aduh. Orang udang teh kok. Ya Allah, emang teu berat teh perjuangan eta berjuang ieu keur carita berjuang maksudna perang teh kos kitu teh perang. Bisi nyaritakeun perang jeung nafsu ku bahas tah. Kan urang kampung mah urang kampung nu teu mondok teu nyahoeun. Aya nu marah santri mah geus nyahoeun. Aya nu santren bangsa santri kiai ustad geus perang jeung nafsu teh nyahoeun ngan eleh bae. Ieu geus nyaho tah perang jeung nafsu teh kumaha cenah kita eta perang jeung nafsu teh. Oh kos gitu antara perintah Allah jeung kahayang nafsu urang menang nu mana? Sok kira mun ditanya ieu kabehan menang nu mana tah urang hudang jam 2 haju urang nyaho tahajud haju urang teh kitu digupayan tah ku anggel ditiupan ku setan lolobana menangan ka cai tahajud apa menangan nu ka anggel deui urang ngabong burut sia sawas sia burut mah bahaya sia ayo ngomong deh sia teu wani aduh tadi ge sekolah ge di majelis ieu ngan hiji pembohong hiji terbukti kan atuh kula mal pati-pati ngomong sebenarnya mah ye tuh mal wani ngawuduk mun teu aya kalap nah ieu tah bentuk perang teh kos kitu ngaranna bentuk perang teh kos kitu waduh lain sambarang guys dimenangkeun guys orang menang ya cak kiai ge perang handi hoyo lanjut wah akbar keur tahiyat la ilaha pan setan mah terus bae tahiyat asyhadu an la ilaha illallah ditiupan urang kan teu nyaho setan di mana arahna teu salam tahajud pabajikana ge pan tahajud teu salam tahiyat potongan mana ya panjang amat Gusti Allah eta berat dah eta urang naon kitu perang ieu keur carita perang ya perang teh kos kitu tah perang jeung nafsu perang jeung musuh mah urang boga kabogoh aya nu hayangeun deui ka dinya haju bangun teh itu endek sliding ka urang padahal mah itu gendut urang leutik tetep itu hebat urang itu hebat tetep bae perang ngaranna ge ye sambarangan sia bener ge aing leutik tapi can puguh ye sia gede ge jerona mah can puguh ye bener ge aing leutik coba buka calana aing sial cuman mah lain tanaga kadinya goblok tah iya perang jeung nafsu teh kitu ieu mah keur caritakan loba nu teu nyahoan kumaha sih perang jeung nafsu nah eta ngaranna urang boga duit 100 juta kemudian aya pembangunan masjid ya cek panitia teh titipkeun ieu teh jangka sorga titipkeun jangka sorga nya bener oge di pengajian gitu da Idza mata ibnu adam in qata malu illa min sadaqatin jariyatin ya sadaqah jariyah urang na paeh geus jadi tulang ditempelkan di majelis di masjid di musola di pokoknya nempelkan di wakaf atau orang nangis HS di jero kuburan jadi tulang belulang tapi kan ngocor bae terus amal Masya Allah eta kan lain urang nu ngomongna kangjeng taman nu ngomong naik kangjeng mapan layantiku anil hawa in huwa illa wahyuha berarti Allah nah guys percaya orang boga duit 100 juta 9 juta ku aing dikemasjidkan ya 8
Lima bagi dua guys. 5 geus dihitung 5. Dompelan cakolot baheula mah dompel teh ngaranna dompelan dihitung 5 juta guys di masjidkeun geus dek berangkat dong pamajikan ka mana kak ke masjid eta mah naon duit yang jariah berduit 5 juta bogana sabaraha 10 kak pikir normalkeun emang kunaon itu kebutuhan orang kan loba kene masa 5 juta sih eta mah setan bungkelegan ngaranna setan bungkelegan tah ngaranna atuh sabaraha teh kebutuhan di urang mau butuh kene tuh masih pejalobaan ieu nya hadena siang ada kesehatan tolol pan urang ge sarua budak sarua jeung ketua MPR nya eta sabaraha tuh wajarna 1 juta bae sih urang sok ese-ese tuh geus 1 juta nu tadi dadek 9 juta teh anu jangka masjid dibalikeun jadi 9 juta nu ka imah eta kos kitu eta kos hitungan kuari hitungan pilpres eta dibalikeun nah ieu mah keur carita sia masuk aju iya dengekeun sia mah 9 juta nu jangka masjid kudu 9 juta dibalikeun masyaallah kalau pasang ngomong bae aing tah aing nang disia kene aing HP teu boga naon teu boga nah ieu ngaranna perang jeung nafsu urang teh kos kitu tah masyaallah tapi lamun urang kuat mah 5 juta lah sudah 5 juta cek pojek kana ka mana masjid naon tuh jariah berduit 5 juta kak otak atuh pikir ka ulah 5 juta atuh jauh urang loba kabutuhan setan sia tungtung nama urang jariah pepegatan udah bener kabeh ge sing bisa urang tetep sing bisa mentak kudu nu sauyunan urang deuk kawin teh jeung pamajikan kudu anu sakupu abeh ngeunaheun sapagodos urang kan ngeunaheun ka eta duit sabaraha 10 juta kak urang di dahar mah anggeusna kak maneng titipkeun ka masjid kak masyaallah aduh aing teu salah aing boga pamajikan sia ye ya Allah cak batur jorek ge tapi horeng hate sia mulia masyaallah tadi namanya ragu kawin jeung sia tapi ternyata orang ada waduh masyaallah malah masyaallah gas tak eta ngeunaheun teh urang boga pamajikan kos kitu teh senang kana hate teh ya Allah ya Rabbi berarti kan eta penasehat pribadi nu geus ngeunaheun urang teh ngeunaheun teh urang boga kadaharan naon kadaharan ka urang ngeunaheun di barang dahar ngeunah tetangga urang mau kan can puguh atuh matak naon bikin heula ka tetangga tah eta pamajikan kos kitu neangan coba ewe modal kitu ewe cewek orang rawa kidang Allah karim lolobana makan kos kitu Allah ya bang nah ieu kan nyaritakeun munafikin wah harate anggeus kalladzina min qablikum kanu asyadda minkum quwwah lamun cek ahli bilagah mah di dieu teh aya kaf teh meureunana ada tasbih wa adawat tasbih arba'ah ada tasbih teh aya 4 arkanu tasbih aya 4 gitu hiji musabah 2 musabah beh 3 ada tasbih nomor kaopat wajah syibih paran di santri teh ngaji kos kitu pakar lalagaan ngaji kos kitu bisa ngaji lalagaan keneh lalagaan lah teh ngaji kecil lah kos kitu arkanuhu arba'atu rukun tasbih aya 4 geus mana musabah beh jeung mana ada tasbih jeung mana wajah syibih engke diatur di dinya teh ada tasbih teh aya sabaraha rupa modelna ada tuh kafun mislu dan lain sebagainya
Kemudian lu aja sibihna aya nu ditutur aya nu dipikeun jeung diatur sedemikian rupa eta ngaranna bab tasbih ieu ge sarwata datang-datang kallazina min qablikum mana musyabahna jakab ma ada tasbih allazina musyabah bih ai ieu musyabahna teu aya ha lebentak ahli tafsir nyieun carana macem-macem ngan urang mah terlalu macem-macem teuing teu meunang sebab nu keur diaji ku urang Jalalain geus atuh nuturkeun ieu bae padahal malah urang maca tafsir anu beda-beda di dieu mah antum ayyuhal munafiqun tah Imam Jalal nafsiran make antum na eueuh dina Qur'anna ditenden sebagai musyabahna ayyuhal munafiqun besi salah geus berarti musyabahna teh ya munafiqun antum maranjeun kabeh wahai para munafik percis kallazina qos jelema-jelema min qablikum sameme anjeun saha kafir eta bahasa percis teh bahasa dieu bahasa batur mah aranjeun kabeh wahai munafikin beleke bahasa mana teh beleke eta beleke kos kafir nu baheula percis kos kafir memeh aranjeun kabeh kumaha eta kafir anu memeh anjeun teh kanu asadamikum kuatan leuwih sadis leuwih hebat kekuatanan wa aksara amwalan leuwih loba hartana kaya raya wa aulada jeung leuwih loba anakna kafir nu baheula teh karari itu pastamta'u bi khalaqihim maranehanana teh jeung kesenangan dirina we kekuatan aya di aing ngagunakeun kekuatan pake masiap harta aya di aing gas aing pokona mah bakal dinikmati harta nu aing nangan aing geus kumaha aing bae mabok heuli ku aing naon kahayang minuman pel jeung saja bersuntikan ayo kumaha aing bae awewe nu mana hayang nu putih beuli ku aing urang RRC hayang nu buade Turki ku ari hayang nu buade Bangkung India ku aing dibeuli Arab ku aing dibeuli ayo sia hayang nu hideung ka negro aing beuli hayang nu hideung sawo mateng ka ditu ke Baduy beuli ku aing kumaha aing bae henteu kudu ka luar negeri di Indonesia stok ambalaya stok apem teh loba di Indonesia hayang potongan kumaha apem buleud apem panjang ambalaya lain lalagan teu kudu ka hotel tah di juru imah tah di lapangan tah paranti urang lamun dekat ditu teh tah loba pabrik-pabrik naon ngaranna tah siapa teh ngomong bodoh kawasan ya Allah ya Rabbi otak teh teu ngembang jasa teh budak atuh aya osok teh kudu isin ye tah eta di kawasan Masya Allah emang kula teh nyaho eta di kawasan da Ambalaya berbagai kawasan dikontrakan emang lain tempat mesum kieu ulah suuzon sana kiai saha nu ngomong ulah suuzon saekeun sekuing suuzon je pan cece kiai ko nyaho bae teh lo ka mamana ge pelakuna datang ke aing goblok je made andeot ada apa mbak bagaimana tanggung jawabnya pan ka aing goblok sia nu bawa kalakuan aing nu teu tanggung jawab tolol meureun bareng neangan pelakuna orang pondok ada kumaha tuh aya sababaraha awewe anu dizinahan ku kiai nyaho kula naudzubillah min dzalik wa min dzalik wa min dzalik nyaho kula di daerah Sepatan aya kiai lillahi ta'ala nyahona awewe na ceri
ciri. Ya, ini fotonya Pak Kiai. Ya, iwau. Aduh, Kiai daerah Belarajaya. Sarua. Sumpah kukula si awen. Sumpah dah. Memantak datang lantaran boga kasus-kasus anu lain. Serang. Kula merigak bulu. Lamun eta kamari nu diramekeun daerah istimewa Yogyakarta. Daerah pelajar Zararinah kuari SMA, SMP jeung mahasiswa baheula mah henteu wajar. Bandung Kota Kembang Zararinah masih wajar. Budak haju ayana di dinya lingkunganana. Haju karyawan-karyawan wajar. Jauh ke indung bapa aya ge hae sia ulah ulin bae. Awas ya kudu balik tilok balik atuh komo ieu deui dilepas ke indung bapana. Lepas di indung bapana ngontrak sorangan kumaha kayang nyana. Pikir ku otak. Ngaji henteu jana. Urang ge nu ngaji bae leupas. Mun teh ngaji itu. Nu ngaji bae ge boro-boro budak ora kolot leupas. Lepas dunungan. Kolot atuh komo budak dek terlepas kumaha ayo bik kuari merambah ke kiai ngan kiaina kiai hikmat ya waktu cerita kiai nu biasa kiai lain guru kiai yayasan jipan cilik kiai ngomong ku situ awewena bebeja awewena nu kumaha tuh Masya Allah cak kiai tadi awal kuno bebeja bae deui tolol. Jika aing makan asa ka bapanya na. Bae usapan. Ngusapan hatena ieu mah. Sia mah biri tolol. Salah bae goblok. Nah hatena diusapan gitu naluna kena eureun tah mendek jeung sahabat kalakuan mah teu bagus eureun supaya wauh ka Allah lantaran hirup dek naon tuh di dunia sakedeung kunaon pake kitu ada. Nah dek dilunakeun eta. Nah ieu nu baheula kafir-kafir teh asyadda minkum quwwatan leuwih dahsyat kekuatanana leuwih gagah, leuwih loba harta, leuwih wah anakna jeung keturunanana. Akibatna kafir-kafir nu bara heula teh pasemcau bikhalaqi sesenangan dengan bagian-bagian kaboga kemampunyana. Baheula teh kafir teh kos gitu. Berarti kan urang lamun nyaritakeun baheula teh nyaritakeun sejarah. Baheula mah ke zaman Belanda. Dongeng mak kolot urang bapak kolot urang ke zaman Belanda masih abah di dieu teh geus dibejaan bakal aya penyerangan Belanda ngeli tuh ka santri di dieu panting elit teh santri kolot urang dongeng kos kitu zaman baheula mah kiai teh dibunuh eta dongeng tah urang ngaran sejarah tah kok bisa dibunuh si mak kiai sih dibunuh. Pan aya kiai kenil. Siapa tanya kan kiai kenil? Kiai kenil teh ya, kiai anu okosna maka urang ka rakyat horenganan ka ditu miluna. Kiai kenil dan ngaranna. Okos ka rakyat gitu ngobrol horenganan nyana mere informasi ka ditu. Bisa tuh kiai ditangkepan teh tah menang kiai kene. Eta kiai kenil baheula zaman Belanda, kuari mah leuwih parah. Orang nyaritakeun sejarah eta. Kiai nu sok laporan bae pan ka ditu kiai nu sok laporan bae ka ditu kiai anu. Padahal mah ngan sakadar dibere duit gelas sabaraha perak, baheula mah perak sen, baheula mah paling ge dibere susu bae, susung kedele bae. Teh eta teh kos kitu teh tah ti baheula tah urang keur nyarita sejarah zaman Belanda teh kan kos kitu. Nah iya zaman kamari iya kalladina min qablikum kanu asyadda minkum quwwatan wa aktsara amwala wa aulada. Tah
Cerita ieu kan berarti kan caritakeun memeh aranjeun. Kabelah itu sejarah berarti kan. Urang teh kudu hafal sejarah. Kumaha ieu sejarah Indonesia? Zaman Belanda, zaman Jepang, nikah teh ta nikah. Zaman naon eta nikah? Nikah. Eta kan kos gitu. Gedoran. Cina eta kan orang sejarah teh kolot-kolot. Tanpa baca buku pan urang teh ya, teu bisa maca. Lu bisa maca onam pan baheula mah pan sekolah GSR. Bisa maca tuh baheula mah, tapi dongeng-dongengna urang didengekeun we. Ta eta horenganan loba baheula teh kiai anu bangun pro ka masyarakat padahal mah pro ka Belanda. Ambalaya, manda kiai anu nyahoeun sih ditangkap. Horeng aya eta kenil. Tah, manda si ade ku ari kiai kenil. Di lembur urang saya kiai kenil. Eta, besok lapor. Masya Allah. Dan ada beberapa pengkhawatiran. Nah, kumaha keur zaman Belanda, sejarah ngaranna. Kumaha keur zaman Jepang, sejarah ngaranna. Kumaha keur zaman Gedoran, sejarah ngaranna. Sabaraha ratus tahun ieu urang dijajah, ngaranna sejarah. Kumaha ka ditu kumaha memang. Oh, urang nyaritakeun Belanda ngajajah urang teh berabad-abad. Eta karena sejarah, eta kakarak sejarah urang. Urang nyaritakeun sejarah Uzbekistan kumaha. Babari aya kitaban. Urang nyaritakeun sejarah Baghdad kumaha. Aya kitab urang nyaritakeun Yerusalem kumaha sejarah. Urang hayang nyaho sosok Imam Ghazali bae bakal kabawa sababaraha negara. Bakal kabawa lahir di mana Imam Ghazali. Kusi ka mana ieu berangkat dalam rangka naon Imam Ghazali di Iran terus ke Baghdad terus ke Yerusalem terus ke Mekah. Kabawa tak kabeh masa nyana jeung dalam rangka nyana kabawa ngembang otak urang nyaritakeun Bung Karno bakal ngembang lahir di mana sekolahna di mana babaturanana saha bae unggal kabupaten loba jasa babaturanana para kiai malulu terus berjuang jeung saha jeung kumaha tujuan Bung Karno berjuang teh kumaha akur henteu jeung perjuangan urang zaman ayeuna sebagai penerus ngamerdekakeun nu sakitu hesena ieu neruskeun leuwih hese tos ngabangun pondok pesantren bebari ngabangun asal duit tapi melestarikan pondok pesantren hese tah urang ngebangun pondok pesantren babari asal duit jual sawah atau naon bisa dek tapi melestarikanana bapana teu aya ilu teu aya pesantren eta hese melestarikan. Nah ieu sejarah sok urang bacaan sejarah di lembur urang teh aya kokolot kubatah waktu hirup kokol di daerah adu teh aya tabak eta karena sejarah. Nah ieu teh keur nyaritakeun sejarah munafik teh sejarah orang munafik teh horenganan nuturkeun jelema-jelema nu baraheula kafir-kafir. Ketika urang nyaritakeun kafir weh anjeun teh wahai munafikin kadzina min qablikum seperti kafir-kafir nu maneh bae kalau asadda minkum kuatan tuh nomor hijina Firaun kunaon hajokos Firaun sia tuh Namrud kunaon hajokos Namrud tah eta sejarah ngaranna ya tuh belah dieuna kunaon hajokos Abu Jahal sia kunaon kos Abu Lahab sia eta sejarah ngaranna maca kurang sejarah horeganan kalladzina min qabli baheula teh loba kafir-kafir semau gue kekuatan aya di aing kagagahan aya di aing harta aya di aing jabatan aya di aing misalna keur boga jabatan anak aya di aing anak buah aya di aing konco-konco aya di aing hirup kumaha aing bae digambarkeun ku Gusti Allah kafir nu baraheula teh seperti eta pastamcau bi khalaqihim sesenangan nyana ku bagian-bagian nyana mabok terus bae zina terus bae dahar kumaha kadaek manehanana kendaraan jeung sajabana geus aturan-aturan geus sejarah kafir-kafir nu baraheula tuh Firaun tuh Namrud belah dieuna tuh Abu Jahal tuh Abu Lahab jang urang belah dieuna tah kenil-kenil tah kiai-kiai tah besok bulak-balik ade bulak-balik nyaho comot bulak-balik comot saking hade eta urang boleh jadi kos kitu si hade
urang menyaritakeun Jawara tuh Jawara zaman eta mah deui duana si eta pang Jawarana pokona nya mah saho kadua gaplok nya mah geus ta eta ngaranna urang buka sejarah tuh kan itu baheula anjeun teh wahai para munafikin persis kos kafir-kafir memeh anjeun bae boga kagagahan leuwih dahsyat tibatan anjeun hartana leuwih loba tibatan aranjeun anak buah jeung anakna leuwih loba tibatan anjeun boga kekuatan segala rupa aya di manana maranehanana teh senang-senang dengan bagian-bagianan kunaon atuh maneh teh fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'al ladzina min qablikum bi khalaqi aranjeun teh sesenangna hei munafik dengan bagian-bagian anjeun kaboga anjeun sakumaha sesenanganna kafir-kafir nu memeh anjeun dengan bagian-bagian kunaon haju nuturkeun maneh wa khuttum anjeun asup dina kabatilan bahkan mencaci maki terhadap Kangjeng Nabi kunaon asup ka dieu sarua nu baheula ge baheula kafir teh Firaun musuh jeung Kangjeng Nabi Musa Nablud musuh jeung Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam dan selanjutnya setiap nabi musuh nabi terus baik kiai kuari teh boroga musuh sarua bae wa khuntum fil batil wa tani fil nabi anjeun terus silulup asup nulir ti beda jeung silulup dina kabatilan jeung nyaci baki terhadap Kangjeng masyaallah kana dia khadu persis kos du barah heula bae kos kitu kunaon haju persis kitu marana teh wahai munafik nah munafik anu nyarupaan ka para kafirin padahal mah kafir nu boga kakuatan leuwih dahsyat maneh mah can sabaraha kafir mah leuwih hartana pohara jasa maneh mah can sabaraha kafir nu barah heula teh leuwih loba anakna jeung anak buahna maneh mah can sabaraha nu barah heula jeung maneh ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wabes lebur amal-amal di dunia lebur hilang jabatanana dengan mati atau hilang kekayaanana dengan dimiskinkeun ku Gusti Allah atau hilang kagagahanana lantaran dicabut ku Allah tanagana deuleu ku urang loba nu kamari ieu ulah wakal belah ditu loba jasa nu gagah zaman kamari ieu mobilna mentereng imah mentereng pamajikanana pohara kuari lempang ge di papa setrau setrau gana haha saha eta bos anu mana kagagahanana mana hartana mana jabatanana desaetik jenderal di papa desaetik letnan di papa desaetik bos encek nu kamari ieu nya asa aing hirupna desaetik kuari ngomong geus ngacai bae ngacai geus lain di dieu di irung ngacai di ceuling ngacai tah lain ngacai cule ngaranna tah itu disebut daya sejarah kalladzi khad ulaika habitat amalu di dunia hancur pagaweanana habitat amaluhum kehancuran geus paeh mah jelas di dunia paeh katawa dicabut kekayaanna miskin atau dicabut kekuatan jeung kagagahanana hina dicabut harismana dhaif Allah Maha Kawasa saeutik nu gagah jadi lemah anu kaya jadi miskin wow saeutik Maha Kawasa Allah saksikeun ku mata urang mun jelema asa aing mun kukura dicaritakeun mah seputar urang mah ti Jati ka Pasar Kemis terus ka Cikupa terus ka Sepatan emang teu saeutik emang naon kitu garana henteu loba kitu jelema nu gagah tatadina kuari hancur-hancuran anu tatadina asa aing kuari geus eueuh naonan sok randapan geurang ulah jauh-jauh sakitu bae heulana nah ieu mah keur carita munafik sarua jeung kafir nu barah heula hancur di dunia ulah eta kiai bae kiai dicabut elmuna anu asa aing tatadina ye pinter aya di aing ye hebat tuh aya di aing dalil naon aya di aing
hayo punyana pakai abrut-abrutan babarengan jeung pamarentah ieu didalilan itu didalilan haram ge masih keneh didalilan keneh bae nu hina mah nu bodoh mah nu bodoh maling doang teu make dalil tapi nu pinter mah pan maling make dalil atuh make dalil maling jika carita nu pinter mah deuk maling ge deuk maling masih keneh qala Allah taala eta deuk maling kos kiai deuk neangan dunia wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam eta orangan deuk neangan amplop goblok teh kiai eta make qala Nabi atuh komo polisi kan ahli hukum itu korupsi mah dihukuman segala batur mah anu teu salah dihukum ai nyana nu korupsi teh ieu keur carita fakta dibalik khutum fil batil wa ta'ni fil nabi kalladzi khad awas sangeunahna nyana awas sabaraha kapten sabaraha letnan sabaraha jenderal ngusruk di dunia keneh encan dimaotan ku Gusti Allah teu kudu disebutkeun kula mah inget zaman abah bae zaman abah ya hiji hakim muriang di Jakarta beuteungna gendut juk minta dilayat kula bilu ka ditu bener tah hakim beuteung masyaallah teh akur jeung awak watung budak jasa beuteung heran kula ge kos balon abah mah teu bisa kukumaha supira abah tuh hartina zahirna kitu bae tuh gobrol eta apa bangan nganasehatan bae aya cak abah teh meureun manan ge boga pagawean Pak Hakim ye anu Allah bendueun aya juga nya ceurik eta ceurik ngaku jana malah anu beres cenah ai hakim mah pake ai je kaluar ti sugutnya kaluar ti sugutnya terus carita maot akhirna maot ngan hayang dilayat heula bae eta kan bahasa kos gitu malaya cenah nu jujur hakim kiai kula geus amanat ka anak kula ka incu kula jadi hakim aya polisi anu geus amanat bae ka anak incu kula jadi polisi moal beres aya kiai henteu amanat mah ngan haju manehanana nyakolakeun anak berarti teh kaduhung aya jadi kiai henteu aya wasiat bangan anak teu dipasantrenkeun disakolakeun eta ge sarua keneh sarua jeung wasiat kula jadi kiai hese ka duit cek teh sakola bae sial tak kiai Masya Allah iya habitat amaluhum fid dunya tidak akan terbuka atau mata hatena teh blak bae cuma keur cerita kiai bae geus urang mah hirup teh ulah hese-hese ngaji ibadah geus tah moal kebal di alam dunia tah sebelah kos kitu tah sia-sia sakolanya supaya dan dindun ngomong doang dan dindun geus teh tidak dindunkeun maksudna mah supaya dunyana bagus jang berjuang akhirat teh hebat jakang jeung nabi ge cenah ngadoa robbana atina fid dunya sok aju ngadalil kiai mah tolol aja robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar cenah ge kiai mah goblok tah deuk masantrenkeun anak mah kudu make robbana atina heula ieu kan dalil karana tah ieu awas di dunia dicabutan ku Gusti Allah kiai kurang kumaha ilmu na cabut nu daek ngaraji ka nyana bahkan nyana ge aya kiai make celana pendek sakit kiai di Tangerang ngapanggih ku kula make celana pendek sakit kiai ku kula ditanya kiai deregeuna mah malah ngabalieu cak nyana rusak atuh aing ieu malah atuh padahal batu masalah berarti kan dicabut ku Gusti Allah ieu tah ulaika habitat amaluhum fid dunya keur carita eta jelema-jelema teh dihancurkeun pagaweana dilebur pagaweana fid dunya di dunia keneh carana dileungitkeun kagagahanana kakuatanana cabut ku Gusti Allah hartana cabut ku Gusti Allah kitu anak buahna inanya habitat amaluhum fid dunya wal akhirah atuh di akhirat mah geus jelas jasa habitat amaluhum naonan neraka hancur-hancuran di dunia hancur di akhirat hancur ulaika humul khasirun dah eta jelema kafir-kafir nu baraheula teh jelema nu rugi ku harita nuturkeun ku munafik sarua anjeun teu sabaraha kakayaan dibandingkeun jeung nu baraheula anjeun teu sabaraha kekuatan dibandingkeun jeung nu baraheula anjeun teu sabaraha anak buah dibandingkeun jeung nu baraheula sakitu gagahna aya di nyana sagala di nyana hancur dunia jeung akhirat atuh komo sia leuwih handap tibatan nu baraheula leuwih hancur sia mah
urang ulah haju neule ka pagawean jelema-jelema munafik. Sejarah nu dijelaskeun di Al-Qur'an jelas. Urang mah sejarah nu kamari ieu bae tas. Sejarah bangsa Indonesia. Sok bukaan deui ku urang perjuangan nenek moyang urang nu diseret, nu ditembak, nu kena murtil, terus anu ngalanjutkeun perjuanganana. Datangkah terjadi kemerdekaan. Setelah merdeka kumaha ieu teh tujuan maksud leluhur urang ngamerdekakeun negara Indonesia teh. Terus dan selanjutnya baca ku urang sejarah jeung sejarah. Tah lamun urang baca sejarah perjuangan kiai datang ka mana baheula, kemudian perjuangan jenderal datang ka kumaha baheula. Baheula teh aya nu hirup teh jelas, aya nu hirup dua kaki ka dieu nincak ka dieu nincak. Kuari ge sarua bae kos kitu. Lailah baca sejarah ieu keur carita munafik teh horenganan okos kafir nu barah heula. Nuturkeun nya asup dina kabatilan mencaci maki terhadap Kangjeng Nabi. Atuh nu barah heula sakitu kuat gagah jeung hebat teh halal hancur atuh kok ieu. Urang ulah jadi hancur. Mudah-mudahan urang ditangtayunan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nagara urang mudah-mudahan ditangtayunan ku Gusti Allah. Politikus urang mudah-mudahan ditangtayunan ku Gusti Allah. Para pembesar mudah-mudahan ditangtayunan ku Gusti Allah sehingga negara Indonesia negara anu jujur, adil, ulah aya huru-hara, aman tanpa aya keributan bi barakati ummul Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.